Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki iku pasal sawiji. Faslun utawi iki iku pasal sawiji. Yajibu wajib. Yajibu wajib oleh wajib ala kulli mukallafin ing atase saban-saban wong kang mukallaf. Ala kulli mukallafin ing atase saban-saban wong kang mukallaf. Opo adau jami ima nekani sakabeh barang. Silahma aujabahu kang wis ngawajibaken ing ma sapa Allahu Gusti Allah. Oleh ngawajibaken alaihi ing atase yasi kulli mukallaf. Wajibu lan samalehe wajib oleh wajib alaihi ing atase kulli mukallaf opo ayu addiyahu yen ta nekani yasi kullu mukallaf ing ma oleh nekani alama netepi ing atase barang silahe ma amarohu kang wis marentah ing ieu kullu mukallaf sapa Allah Gusti Allah bihi kalawan ma. Bayane ma minal ityani nyatane nekani oleh nekani bi arkani kalawan pira-pira rukune ma wa surutihi lan samalihe pira-pira syarate ma. Wa yajtaniba lan samalihe yen tangadohi yasi kullu mukallaf mubtilatihi ing pira-pira kang ambatalaken ing ma. Faslun ari ieu eta hiji pasal anu mana eusina ieu pasal fi wujubi adail wajibati dina nerangkeun wajibna ngalakonan nyumponan ngalaksanakeun pirang-pirang kawajiban. Wa tarkil muharramati jeung wajibna ninggalkeun pirang-pirang anu diharamkeun. Kawajiban wajib dilakonan, paharaman wajib ditinggalkeun. Dek nerangkeun nyata wajibna kudu ngalakonan sakabeh kawajiban jeung nyaeta wajib ninggalkeun sakabeh paharaman. Jadi dua kajian urang nu ieu nu tadi dina kitab Safinah jeung nu ieu dina kitab Sulam Taufik ieu ngajina ngaji wajibnya. Jadi dua dana ieu ngaji wajib. Lain ngaji sunat, lain ngaji wajib ya. Bener ngaji anu hukumna wajib gitu. Anu hukumna wajib teu kabeh ngaji teh teu kabeh wajib teu. Kumaha nu diaji na we jeung kumaha anu dibutuhkeunana gitu. Kumaha nu dibutuhkeunana. Yajibu wajib hukumna ala kulli mukallafin kasakabeh jalma mukallaf. Eusina mukallaf teh dua, ae baligin akilin. Hiji nyata nu disebutkeun kalaf teh jelemana boga akal hartina nyaeta normal akal. Kadua geus baleg. Geus balegna geus baleg ku umur 15 tahun teh. Geus balegna geus baleg ku bijil mani 9 tahun teh minimal. Atawa balegna nyaeta baleg ku head lamun awe minimal 9 tahun teh. Nah, oke ayeuna mun teu akalna normal sehat nu kitu disebutna mukallaf. Nu kitu disebutna mukallaf. Ada ujami ima nyaeta wajib ngalakonan sakabeh perkara aujabahu. Anu mana Gusti Allah geus ngawajibkeun kaetan kana eta perkara alaihi kamanehanana ka jalma mukallaf teh. Sakabeh kawajiban anu geus diwajibkeun ku Allah ka jalma mukallaf wajib hukumna kudu dilakonan, kudu dilaksanakeun. Seperti mana salat, zakat, puasa, menghaji, mulangkeun kajahatan-kajahatan terhadap ayeuna papada. Wajib ayeuna mulang. Jadi lamun ayeuna mun mah urang boga dosa ka batur teh, jadi henteu cukup ngan sakadar menta hampura henteu. Tadi anu didolimna ayeuna mun teh naon lain kieu. Nah, jekuk nenggel aduh hampura euy nya ya. Kayak aya hukum naon eta? Aya hukum ayeuna mun teh mah kisos dinya teh ayeuna mun teh aya ayeuna mun teh mah diat di dinya teh kitu. Henteu ayeuna mun teh bisa lepas kitu wae. Dari urang ayeuna mun teh nyokot duit lain hampuranya geus halalkeun ayeuna mun teh kuring teh nyokot ayeuna henteu nya naon bari minta hampura teh kudu naon kudu dipulangkeun. Barang anu didolimna, barang anu dicokotna, anu digasabna kudu dipulangkeun. Nah, teh mah kitu mah ayeuna mun teh gampang eta hampura balikeun heula barang anu dicokotna. Wa yajibu jeung diwajib alaihi ka jalma mukallaf ayu addiyahu nyaeta kudu ngalakonan, kudu nyumponan, kudu ngalaksanakeun si jalma mukallaf alama kana perkara amrahullahu bihi anu Gusti Allah geus marentahkeun kana perkara eta ka jalma mukallaf minal itjani tina kudu nyumponan ngalakonan biarkanihi kana pirang-pirang rukunna eta mah wa surutihi jeung pirang-pirang syaratna eta mah. Tah nu ieu anu sok kapopohokeun teh jeung anu kadang-kadang teu disadari geura sok di masyarakat ayeuna mun teu mah umum. Jadi anu gedekeun teh salat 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 ari ngaji ngaji bab salatna gitu sok ayeuna rata-rata ditekankeun gitu henteu henteu salat salat geus salat matak ayeuna dina salat teh nya asal salat ayeuna mun teu budakna ge da naon dari ditekankeun rukun atau ditekankeun syaratna atuh dah ditekankeun mending keneh make bahasa kolot make bahasa ajengan baheula lah bahasana mah euy pokona mah ayeuna ngaji we kitu bahasana teh ngaji tuluy ayeuna mun teh mah kurang dibuktikeun aya nu tukang ngaji tara salat, aya nu tukang ngaji ayeuna tara salat. Ah, tuh tuh manggih ayeuna mun teu teu manggih. Nu tukang ngaji ayeuna mun teu tara salat. Aya nu getol salat tara ngaji. Nah, tah loba eta mah. Loba. Coba ayeuna mun teh kurang dibanding-banding. Andai kata ieu mah, andai kata ya. Andai kata ya. Nya papaitanana gitu, papaitanana. Dibandingkeun oh moal aya alus mah. Ngan paling ge aya mendingan bahasana teh. Ai goreng jeung ayeuna leuwih goreng mah da sabanarna mah sarua ayeuna wah ayeuna mun teu alus gitu. Ngan aya aya leuwih gitu. Geura nya. Jelema ayeuna mun teh mah ngaji tapi kanyaho aturan, ngaho aturan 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 ayeuna mun teh mah sagala rupa ayeuna hukum nu kieu hukumna ayeuna mun teh wajib, nu kieu hukumna sunat, nu kieu hukumna haram jeung saterusna jeung saterusna. Tapi ayeuna mun teh mah katingalina teh jiga ayeuna mun teh mah ongko haram tapi ayo we ongko ayeuna wajib kadang-kadang tah dibandingkan jeung ieu nah ya. Ieu ayeuna mun teh mah dek we salat dilakonan gitu. Tapi teu nyaho ayeuna mun teh mah kewajiban-kewajiban rukun-rukun saputar salat. Tuluy ayeuna mun teh puasa ya katingali tapi kaboro-boro puasa Ramadan nyenin Kamis ge lah. Boro-boro ayeuna mun teh salat fardu, salat sunat ge sagala, salat tahajud bae ku manehanana, duha oge ayeuna mun teh. Tuluy. Terus ayeuna eueuh kanyaho, eueuh ilmu teh, teu ngarti teh. Nu dibandingkeun ayeuna mun teu boga ilmu itu, tapi ayeuna naon? Amalna mah ayeuna mun teu mah ya cek paribasana ayeuna mun teu baku cara catang dirumpak. Tuluy ayeuna kana kewajiban culang caling gitu. Ieu nu getol teh. Tapi eueuh ayeuna ilmuan. Pangneangankeun ayeuna mun teu mah kitabna. Pangneangankeun ayeuna kitabna. Anu ayeuna mending getol. Najan ayeuna teu boga ilmu. Mending daek najan teu boga ilmu. Bisi ayeuna ayeuna mendingkeun kadinya. Padahal mending mah mending naon? Mending ayeuna boga ilmu. Najan ayeuna mun teu naon, najan katinggalina culang caling gitu. Najan katinggalina culang caling. Moal aya tapi ka ayeuna mun teu leuwih doraka ayeuna tina teh moal. Ngan katinggalina culang caling. Saperti ayeuna mun teu naon, saperti culang calingna santri. Da sabenerna mah dibandingkeun ayeuna mun teh santri di kaalaman dasar balager keneh di lembur cing teh kalakuan santri teh ayeuna mun teu banyak. Jeung ayeuna mun teu jeung santri mah gitu. Asa balager ulang lembur cing teh gitu. Tapi eta ayeuna mun ketika dibanding-banding ayeuna mun teh ku urang bager anu bodoh, lain bager ayeuna mun teh nu ngarti, bager anu bodoh heuh tara katingali kitu we, tara katingali ayeuna mun teh meninggalkeun salat kitu, tara katingali ninggalkeun puasa, tara katingali ayeuna mun teh mapasea, tara katingali ayeuna bobogohan gitu. Bodoh teh. Itu aya santri mus-mus perang, mus-mus perang, mus-mus pasea, mus-mus pasea. Da aya ayeuna mun teu aya komo baheula mah. Oh, di Sadang mah baheula mah. Jika ayeuna mun teu jawara we atuh nyepuk. Nyepak Roma ayeuna sagala. Perang jeung perang ge ayeuna mun. Ya. Tapi ayeuna mun teu boga ilmu. Tapi ayeuna mun teu boga kanyaho. Boga ayeuna mun kanyaho. Nyaho ayeuna aturan, nyaho patokan-patokan. Nu geus ayeuna mun teu makapanggih dawuhan jungjunan Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al alimu habibullahi walau kana fasikon wal jahilu aduwwullahi walau kana abidan. Ari keberadaan, ari kedudukan anu ngarti, anu nyaho kana aturan-aturan Pangeran Habibullah, eta pangkatna kakasih Gusti Allah walau kana fasikon, jika santri teh tadi teh. Jadi ayeuna mun teh baongna santri mah ayeuna mun teh ku sabab ayeuna keseharianana ayeuna mun teh ngaji nyaho aturan angeur tah eta teh Habibullah. Jika resek baheula ting kumaha ayeuna mun teh pilemburan ah najan ayeuna cek paribasana pakaian teu patut ayeuna mun teh mah eueuh kasantrian kasantrian, tapi eta takdimna, tapi eta mahabbahna, eta hormatna gitu. Hormatna ada nyaho meureun mata kitu oge, nya mata kitu oge. Nah, sampai si urang ayeuna ge gelemrengnya make ayeuna mun teh mah gamis, make sorban, tapi eueuh ngahormat-hormat, meureun urang teh can boga ilmu meureun. Can boga ilmu. Boga ilmu masih ayeuna cek paribasana bobodogulan masih eta-eta ge da anger we. Anu boga ilmu moal bisa dibohongan. Moal moal bisa dibohongan. Lain ku baju boga ilmu, lain ku ayeuna mun teh penampilan, lain ku ngomong deh, lain ku gending, lain lain. Sabab ilmu mah fis sudur geus aya dina taklim oge. Fis sudur ayana dina jero ati, ayana dina jero ati. Tuh. Tapi wal jahilu aduwullah, jelema anu bodoh mah najan walau kana abidan aduwullahi walau kana najan ngaduk-duk oge tahajud tara tinggalkeun, puasa sunat tara tinggalkeun, aya dina kaayaan bodoh mah teu ngarti kana aturan-aturan main angger we aduwullah, aduwullah. Aya cenah ayeuna mun teh mah eta naon, da urang mah pan geus diaji kabeh teh gitu. Jadi ketika ayeuna mun teh disengal ku ieu, disengal ke teh kumaha cenah, fa'alimun bi ilmihi la ya'mala gitu lin kumaha, mu'addabun min qabli ubadil wasan gitu. Fa'alimun mangka ari jalma anu boga ilmu, bi ilmihi kana ilmu manehanana, la ya'mala teu ngamalkeun. Ongko haram tapi beuki hayo we dikeureuyeun, ongko wajib tapi naon, tapi ayeuna mun teh mah hare-hare, mu'adzabun engkena bakal disiksa, min qabli ubadil wasani, disiksa teh diheulakeun memeh naon, memeh anu nyarembah kana tapekong. Jika kumaha teh ayeuna mun teh ah geuning euy. Jadi lain hartina daripada nu boga ilmu teu diamalkeun mah mending keneh bodoh, lain kitu hartina. Atawa komo mun kieu mah, daripada nu boga ilmu teu diamalkeun mah mending jadi urang Buddha, jadi penyembah tapekong, lain kitu. Da geuningan ayeuna mun teh mah dahsatna eta nu boga ilmu teu diamalkeun mah diheulakeun siksaanana daripada nyaeta daripada anu nyarembah kana tapekong berhala teh. Dalin ayeuna mun teh mah ngarendahkeun kana ilmu, lain ngarendahkeun kana boga ilmu, da dalil eta mah lain. Jadi kieu, jadi lamun seug ayeuna anu nyembah kana tapekong engke ayeuna mun teh mah di akhirat disiksana teh nyaeta dipaneurikeun. Ari ayeuna mun teh anu boga ilmu teu ngamalkeun kana elmuna, kana ayeuna mah kewajiban gitu meneng ayeuna tinggalin disiksa. Tuluy ayeuna mun tah mah kana paharaman loba dirempak disiksa ti heula. Heuda eta teh nungguan teh lain nungguan bari ngopi bari udud atuh, nu nungguan antrian teh. Lamun nungguan antrian siksa bari ngopi bari udud nya ngeunah we santai sok maneh heula si ayeuna mun teh urang berarti ngeunah-ngeunah atuh. Da ayeuna mun teh di mahasar tuluy ayeuna mun teh mah kudu naon, bari panas bari lapar bari ayeuna mun teh mah ke dikeum ku kesang, bari ayeuna mun teh mah renghap ranjug, bari pinuh ku kasedih, ku kanyeri, ku kapeurih asagala. Nungguan naon? Nungguan antrian siksaan teh. Mending buru-buru ngarah tereh beres urusan gitu. Jadi anggar eta teh naon, ngarah cepet beres urusan anak dipayunkeun heula tah anu boga ilmu teu ngamalkeun kana elmuna. Jadi hartina nyata anggar aya dina untung keneh. Cenah dina ayeuna saulih kitab mah wal amalu bila ilmin ghairu lajimin, wal ilmu bila amalin lajimun, wal ilmu bila amalin lajimun, wal amalu bila ilmin ghairu lajimin. Mun ilmu teu aya amal naon lazim nya ngengket ilmu mah aya we, aya ilmu mah aya we. Wal amalu bila amalin ghairu jami, lamun amal ilmu ghair lazim, moal aya nemun tah mangengket, moal aya guna, moal aya manfaat sama sekali, moal aya manfaat sama sekali moal. Jadi aya ghair lazim teh moal aya aya namun tah aya hubungan sama sekali, moal aya guna sama sekali. Lamun aya namun tah amal bila ari ilmu bila amalin lazim, heuda ilmu mah aya we kanyahoana mah kayakinanana mah, ngan pedah teu amal. Jadi ngan hiji teu amal, ilmu mah aya, anggar aya, tapi amal lamun bila ilmin ghairu lajimin, amal euweuh euweuh ayeuna euweuh ilmu nya euweuh ayeuna. Ari itu mah ilmu teu amal, ilmu mah aya ngan amalna nu eueuh. Geus dijelaskeun ayeuna ku Imam Busiri radhiyallahu an. Anu karek kamari lain ayeuna mun teh mah eta teh. Anu karek ayeuna mun teh kamari urang ngaji ka atia meureun kamari mah. Ka ayeuna mun tadi caritakeun ya. Dibahas deui. Dah eta teh nyaeta hiji kewajiban teh ngalakonan salat. Nah, kadua nyaeta kewajiban teh nganyahokeun rukun-rukun syarat-syarat salat. Jeung nyaeta ngamalkeun kana rukun-rukun jeung syarat-syarat salatna. Teu cukup ku salat tungkul teu, teu cukup ku zakat tungkul teu, teu cukup ku puasa tungkul teu, tapi aya kewajiban anu kaduana naon? Cumponan sakabeh perkara anu diperintahkeun ku Allah nyaeta cumponan rukun, cumponan syarat. Mun bahasa ayeuna simpel nama salat aya aturan main gitu. Jadi lamun salat ayeuna teu make aturan main nya sasalatan. Nya sasalatan. Ah atuh ayeuna mun sagala rupa ayeuna mun teu aya aturan main. Ai baheula mah ayeuna mun teh masugan teh nya keur ayeuna keur budak gitu. Jadi lamun ayeuna mun teh mah main bal gitu. Ai sugan teh main bal teh asal ayeuna mun teh kuat cokor we gitu. Baheula mah gitu. Keur teu nyaho aturan main, apan geuning aya free kick cenah gitu. Aya ayeuna pelanggaran, oh berarti henteu kadar-kadar jago atuh. Da salat ge teu kadar-kadar ayeuna mun teu majag ya aing kuat keneh 100 rakaat teh siap we. Ah itu balik mah ruku sujudna. Naon itu make aturan main. Sarua we ayeuna mun teh mah naon, sarua jeung main bal ngan ngandalkeun ayeuna mun teh mah bincurang itu. Baheula ayeuna mun teh disadang cenah gitu. Jadi sadang pan marka jampe baheula teh ayeuna oh dipalake gitu nu kitu gitu. Zaman ayeuna apa Udin, Boy Udin gitu. Jadi ayeuna mun teh mah cul bal. Jadi ngadu ngadu bincurang. Mang Dedeng aya nyaritakeun da baheula mah cenah ayeuna mun teh mah santi sadang mah ayeuna mah sohor mah. Jadi ayeuna cul bal gitu da intina ge naon ngadu bincurang. Ayeuna dipake ayeuna mun teh mah kana umum main bola umum. Ah sautak saeutik ayeuna moal kaur prit di prit deui nu kitu. Tuh nya teu make aturan main mah sok ayeuna ngandalkeun getol da urang kuat tah 100 rakaat ge. Atuh make aturan main mah roko sujudna naon. Oh iya ayeuna mun teh mah anu teu pati katingali lah ayeuna mun teh mah kuat bincurangna. Bangsa ayeuna mun teh nu kararitu teh ayeuna mun teh jago-jago ayeuna main bola teuing dijagokeun ayeuna mun teh di ngaja cokor jeung ayeuna mun teh jeung eta mah teuing. Tapi kan ayeuna nyaho aturan main. Nu teh yang aturan main mah saeutik-eutik free kick pelanggaran sautak saeutik offset ulah mana iya ayeuna mun teh mah ayeuna ah mumpung eueuh batur euy ayeuna mun teh mah asupkeun euy bawakeun prit naon ieu urang ayeuna mun teh keur geunah ge pan offset aya free kick sarua. Jadi ayeuna mun teh mah sadari di masyarakat ayeuna mun teh mah ieu luas bahwa ieu teu cukup kadar salat tungkul, teu cukup kadar zakat tungkul, teu cukup kadar ayeuna puasa tungkul teu. Pan dia kewajibannya dua. Jadi hiji ayeuna wajib ngalaksanakeun salatnya jeung nyaeta wajib ngalaksanakeun aturan mainnya gitulah eta mah. Hiji aturan main ayeuna mun teh dina aturan main ibadah teh syarat. Kadua ayeuna mun teh aturan main dina ibadah teh rukun. Katilu ayeuna aturan main ayeuna dina salat teh nyaeta ngajauhan pabatalan-pabatalan. Bedana rukun jeung syarat, ari rukun ma wajaba wan qata'a. Ari rukun mah nyaeta sakur ayeuna perkara anu wajib anggar cuman aya putusna aya anggeusna. Coba ayeuna mun teh naon ayeuna mun teh rukun salat. Rukun salat teh nyaeta ayeuna mun teh mah niat teh dibarengkeun jeung takbiratul ihram. Hayoh takbiratul ihram teu? Teu geus anggeus mah geus Asal geus takbiratul ihram wan qata cul we. Terus ayeuna mun teh mah geus takbiratul ihram teh ayeuna mun teh mah naon nangtung nangtung terus nya henteu tuluy geus maca ayeuna Fatihah mah. Dek daek ku ayeuna mun teu maca ayeuna empat maca suratna geus anggeus ayeuna surat beres surat terus aya teu maca surat. Teu geus anggeus manaon terus rukuk. Wajib geus beres anggeus. Wajib tuluy beres anggeus. Beda jeung syarat. Aya syarat mah ma wajaba wastamarro. Jadi sakur ayeuna pagawean-pagawean anu wajib tapi wajibna teh kudu mayeng nerus manjang. Coba naon rukun salat? Bersih tina hadas dua kan. Nyata ayeuna kudu boga wudu jeung boga adus teh. Lamun ayeuna tengah-tengah salat, ah da bieu geus ada kitu teh. Terus salat teh kudu wudu deui da ayeuna eta mah kudu anggeus tapi kaberesna salat atuh da wudu mah. Tegasna salila ayeuna salat timiti takbiratul ihram tapi ka ayeuna awe salam kudu anger wudu teh sabab syarat. Wastamar. Naon ayeuna mun teu bersih tina najis deh syaratna salat teh. Lamun ayeuna mun teu mah ieu dina salat tuluy ayeuna mun teu mah karagragan najis ayeuna batal salat? Nya batal. Da kudu salila salat teh ti awal teh kudu akhir teh kudu naon? Kudu bersih tina najis. Eta syarat ngaranna. Jadi ti awal tapi ke akhir kudu selalu bersih tina najis. Tuluy dina tengah-tengah salat tembong ayeuna orat. Syarat salat teh gitu. Ti mimiti salat tapi ka anggeus salat kudu anger buni orat. Nah, eta perbedaan syarat jeung rukun. Ai rukun mah asal geus dilakonan bebas lepas. Ma wajaba wan qata. Syarat kewajibanana ma wajaba wastamaro kudu tepi ka anggeusna. Lepas ya syarat eta. Nah, teu tulus bedo ayeuna mun teu ibadah. Gitu. Wa yajibu alai amru man ra'ahu. Aduh, loba keneh kewajiban urang teh. Nu bieu mah kewajiban pribadi masing-masing. Engke urang aya kewajiban terhadap pada urang teh. Urang teh wajib kumaha ka ikhwan-ikhwan urang teh. Urang teh di mana-mana ningali ayeuna ikhwan urang ulah dianggap ayeuna batur, ulah dianggap saingan aya urang dek ayeuna menerkeun batur, dek ngabejaan batur. Komo dianggap musuh mah gitu, tapi kudu dianggap ikhwan, kudu dianggap dulur urang. Ngarah ngabejaanana engke dibarengan jeung rasa nyaah, rasa karunya gitu. Nyata engke dina tahap anu katilu. Naon tahap anu katilu? Nyata wayajibu alaihi amru man ra'ahu tarika syai'in minha. Wallahu a'lam bissawab.